عنهم وأكرم نزولهم وواسع مدخلهم اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبرهم مبرة من غبار النيران ببركة أم القرآن الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لنا ولوالدينا آمين. Kanggo wargi-wargi orang anu nuju teu daramang, mudah-mudahan ku Allah dipaparinan sobar salami teu damangna, basihan sehat tiasa ibadah anu sampurna. Kula wargi anu ngurusna mudah-mudahan ditambih-tambih kasobaran ku Allah. Kanggo putra-putri urang sadaya, mudah-mudahan dina alam nu semakin akhir mugi ku Allah tetap dijaga iman Islam sareng akhlakna. Mugi ku Allah tetap dijaga tina berbagai macam ajakan-ajakan sareng tuntunan-tuntunan nu bertentangan sareng syariat agama Allah. Mugi turunan orang tetap istiqomah di jalan nu dipikaridho ku Allah. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin bibarakati umil Qur'anil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Pamungkas kanggo ieu pasantren doakeun ku Bapak Ibu sadaya, mudah-mudahan para kiaina tambih-tambih manfaat barokah ilmuna, jembah rezeki jembah milik kanggo bekal ngawurukna. Para santri nu belajar mudah-mudahan kenging ilmu anu manfaat. Alumni nu tos maruki mudah-mudahan dimanfaatkeun ilmuna. Duriah para kiai di pasantren mugi dipaparinan kamampuhan pikeun ngalajengkeun perjuangan Allah ngalangkungan ieu pasantren. Sadaya para simpatisan, para donatur, para sponsor nu parantos ngabangun ieu pasantren ku harta bandana, mudah-mudahan dipanjangkeun yuswana, dibarokahkeun milik rezekina, oge singkap pendak amal saena, jaga di mana tos kembali menghadap Allah Subhanahu wa taala. Atuh kasadaya jamaah pangaosan, jamaah senenan, jamaah Jumat pagi, jamaah hikam, mugi ku Allah diistiqomahkeun dina jalan nu dipikaridho ku Allah. Ku Allah dipaparinan
naon rupi hal anu dicita-citakeunana di dunia di akhirat mugi diijabah. Ya Allah, titip sadaya jamaah, mudah-mudahan sadayana ku Allah diangken sebagai umat anu dipikaridho bi barakati umil Qur'anil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana wa liwalidayna amin. Maka orang teraskeun deui hikmah masih nomor 207 ngalajengkeun tina hikmah anu kamari. Bismillahirrahmanirrahim. Wa wassa'a sareng ngajembarkeun Allah alaika ka anjeun al waqta kana waktu ibadah. Aya tegesna wasa'a geus ngalegakeun, wasa'a geus lega naon auqatuha pirang-pirang waktuna salat alaika ka anjeun. Walam yudayyik bari teu ngarupakeun Allah hakana itu auqat kait tabqa karana supaya nyesakeun Allah laka ka anjeun hissatal ikhtiyari kana nangtukeun pilihan. Payumkinu mangka kongang kaka anjeun naon pi'luha migawena itu wajibat bi awali waktiha dina mimiti waktuna itu wajibat awastihi atawa tengah-tengah waktu au akhirihi atawa tungtung waktu. Wala tu'idu jeung henteu wala tu'adu jeung teu diitung anjeun minal mudayyin ti jajaran jalma-jalma nu ngamomorekeun laha kana wajibat. Ida ataita di mana-mana migawe anjeun biha kana itu wajibat bi akhiri waktiha dina tungtung waktuna itu wajibat. Masalan umpamana walitatammak kuni jeung karana kongang anjeun aidon deui minal ityani tina migawe biha kana itu wajibat alal wajhil akmal dina jalan anu pang sampurnana. Wa huwa sareng ari itu wajhil akmal eta muwata'atul qalbi nungtunna hate lil jawarih kana pirang-pirang anggahota. Pa inal waqta mangkasanyana waktu ida kana di mana eta ida kana istijma'il pakri tina narima pakumpulna ngukuk pakumpulna pirang pikiran wal khuduri jeung hadir ma'allahi sarta Gusti Allah halal ibadati dina tingkah ibadah
wasti'malil adabi jeung migawe sopan santun alaikoti anu pantes baina yadayillahi di payuneun Allah Ta'ala hina idin dina nalikana itu muttasi'an. Bapak Ibu jamaah pangaosan sadaya, masih tentang kewajiban seorang hamba kanu janten robbina. Ngemutan pilih hilap bahwa sesungguhnya Allah tidak membutuhkan sholat kita. Allah tidak membutuhkan saum kita. Allah tidak membutuhkan zakat kita. Allah tidak membutuhkan ibadah umroh atau ibadah haji kita. Bisi boga pikiran bahwa orang dipaksa sina sholat teh sebab Allah membutuhkan sholat. Orang lepika dipaksa sina zakat sebab Allah butuhin zakat. Innallaha la ghaniyun 'anil alamin. Sesungguhnya Allah itu yakin tidak membutuhkan alam apapun bentuknya. Allah tidak membutuhkan alam, baik itu bentuk materi atau bentuk pengabdian. Bagi Allah sama sekali tidak membutuhkan. Andaikan seluruh manusia taat, semuanya melaksanakan ibadah, tidak akan menjadikan kerajaan Allah semakin besar. Dan sebaliknya, andaikan seluruh umat manusia kufur, tidak satupun yang melakukan ibadah, tidak akan membuat runtuh kerajaan Allah. Yakinkan dalam diri kita, salat kita untuk kita, saum kita untuk kita. Salat orang jang orang, saum orang jang orang, zakat haji orang jang orang. Makanya ulah koret jang orang ieu, ulah asal-asalan salat dajang urang ieu eta salat teh. Ulah puraga tambah kadenda asal cumpon kewajiban. Da alus jeung gorengna pahala salat, alus jeung gorengna pahala ibadah. Sementara orang boga pikiran jang Allah matak jokotna puraga tambah kadenda. Padahal sholat, puasa, zakat, segala ibadah itu kembali jang orang. Mun orang migawe asal-asalan, maka hasilna ge orang bakal narima nu hasil asal-asalan. Kedah dirobi pemikiran seperti itu. Jadi hikmah anu ayeuna nguatan bahwa ibadah itu untuk kita, bukan untuk Allah. Salasna matos pirang-pirang bageurna Allah teh. Allah miwarang urang salat, dibere segala perlengkapanan. Dina salat kudu wudu, aya suci kudu boga wudu, dibere caina. Lamun cai teu aya, dibere taneuh jang tayamumna. Naon atuh kirangna Allah?
waktuna ditangtukeun dibere panon poena jang nangtukeun waktu itu bageurna Gusti kumaha ka urang dibere waktuna ku jalan panon poe dipajukeun sehingga waktu bergulir mimiti asup waktu duhur sep duhur asup waktu asar sep asar asup waktu maghrib sep maghrib asup waktu isya biak isya dulu subuh itu sadaya ku Allah terus dipermudah waktu nage ku Allah diberi lega wa wasa'a alaikal wakta waktuna ku Allah dilegakeun mahi dipake adan mahi dipake mandi heula dianggo diacuk heula dianggo ku urang make sesengitan heula makana ulah asal-asalan da kurang kumaha Allah nyayogikeun segala sesuatu fasilitas nu sempurna maka urangnya kedah melakukan pengabdian nu sempurna Allah sudah menyediakan segala bekal fasilitas ibadah yang sempurna maka kita lakukan ibadah dengan sempurna pun anjeun migawe sampurna hasilna ge jang anjeun bakal sempurna tegrak urang ge sok wani ngaluarkeun duit gede jang nyieun imah peda we boga pikiran imah-imah urang nu rek nyicingan ge urang matak imahna ge sing alus dan urang beda jang nyieun masjid pen nyumbang bahasana ge jarang nu ngajakeun sorangan nyieun masjid da boga rasa masjid mah nu sarerea dipake ku sarerea tapi nyieun imah berani ku sorangan kajeun ngajual kebon jang nyieun imah kajeun ngajual sawah jang nyieun imah istrina morosotkeun perhiasan jang nyieun imah kunaon berani berkorban sabab boga rasa imah nu sorangan imah-imah urang dibangun ku urang dieusian ge ku urang balik sok padahal loba kan jelema nu nyieun imah ai rapi ai pae teu sakedik ngan kusababina pikiran aya imah urang dijieun ku urang jang urang makanya jelema ngaluarkeun biayana ge maksimal tapi lamun migawe ibadah jika jang Allah makanya asal-asalan sholat jang Allah puasa kanggo Allah perasaanana seperti itu sehingga jalma migawe sholat asal-asalan beda dan jang urang ieu padahal itu semua untuk kita sholat urang jang urang pedah ku Allah dipiwarang karunya bisi jelema paeh teu beko Allah teh maha bager Allah teh maha heman Allah maha rahman maha rahim bisi anjeun sangsara di akhirat bisi anjeun balangsak dina perjalanan hidup nu sakitu panjangna maka ku Allah dipaksa dibere aturan nepi ka diwajibkeun bahkan disingsieunan lamun henteu mata anu supaya urang migawe ibadah jang saha jang urang ngarah ka di akhirat boga bekal ulah asa yang batur nyieun imam mah biak ratusan juta ge pae matak dibawa tapi sholat urang nu asal-asalan teh itu bakal kabawa di rumah masa depan mah sebenarnya mah masjid lain imah ada mau masjid maka bawa pahalana ke akhirat man bana masjidan fid dunya banallahu baitan fil jannah
Sajama nu ngabangun masjid di dunia maka Allah pangadamelkeun imah di surga. Itu janji Allah. Semakin besar kita membangun masjid, semakin banyak uang yang kita keluarkan untuk membangun masjid, berarti kita sedang membangun istana Mekah untuk kita nanti di surga. Kan ku sababoga pikiran dah masjid manu batur sararea anun rek make nage ajengan asal-asalan we nyumbang nage sasak 2 sak, jarang ngajual sawah pakai nyieun masjid, jarang ditekel ku sorangan. Keun lah ngabangun masjid biak 1 miliar ku saya ku sorangan, nya nyieun imah kaduga nyieun masjid teu kaduga, jarang nu berpikiran seperti itu. Lu padahal lamun dikembalikan nu sabenerna jang urang teh imah nu dibangun di dunia apa masjid? Jawabna masjidlah rumah anda yang sebenarnya, masjidlah rumah anda yang sebenarnya. Ketika anda bangun rumah di dunia menghabiskan uang miliaran, begitu anda mati rumah akan menjadi rumah tua mencekam. Mun aya nu nuluykeun bagian ahli waris, apakah kita akan menikmatinya? Tidak. Tapi begitu anda membangun masjid, maka bangunan ini dipakai zikir, dipakai ibadah, anda akan mendapatkan rumah mewah. Di mana? Di sorga, di tempat yang Allah janjikan. Siapa yang membangun masjid di dunia, maka Allah akan bangunkan rumah di sorga. Itulah rumah kita, rumah masa depan. Nu di dunia mah tinggalkeun. Melalamun orang nyieun imah capek-capek menang 7 bulan ngabangun, ibuna ngaulaan ya bu, ngahercai nyuguhan, begitu rapih tidak capek merenang tuluy gering. Itu lami teh tuluy ya maut, salakina ngorak kene bari imahna gedong weuteuh, kira-kira payu deui moal tuh geuning. Nu meunang tekang tekeng nyuguhan cai, tukang tekeng ngagoreng pisang, tukang tekeng nyangu teh 7 bulan di durpur aya rapih teh da capek teuing, kabawa moal eta imah ka akhirat. Salaki kawin deui ka nu ngora waas di barjah teh ningalikeun arwahna, imah aing meunang capek aing ngaulaan nu make bet maru, pasti bersedih, gak menikmati. Tawa sabalikna bapak ti hot-hat neangan duit, nepi ka ngawujudlah bangunan rumah megah. Sebab capek teuing neangan duit, tuluy jantung maot we. Pamajikan ngorak kene imahna alus disebutna ge jahe, kira-kira payu deui moal Pak? Mun miheulaan malan. Begitu payu teh urang geus ngahep-hep di alam barjah leuheung mun nikmat di barjahna. Palebah di barjahna pinangih jeung balangsak jeung sangsara airet teh ka dunya. Ya Allah, imah menang aing capek ngabangun teh geuning dipake kumaru. Nu ngeunahna mah teuing geus meunang nyieun kamar impian. Kah dipake ngimpi wungkul. Lain dengan apa yang kita bangun, pengabdian kita kepada Allah. Orang ngabangun rumah dengan bentuk masjid, kita membangun masjid, kita menitipkan harta 100 juta 200 juta untuk bangun masjid. Jangan khawatir, anda meninggal, anda ada di barjah, aliran kebahagiaan akan Allah berikan. Nu ayeuna tos parupus bari ngawakafkeun harta bandana jang masjid, itu sekarang sedang menikmati kocoran ganjaran.
sabaraha jalmi nu keur ngaraos ayeuna i'tikaf di masjid, sabaraha hiji pahala yang dihasilkan, banyak kebaikan yang dihasilkan pada pagi hari ini. Orang yang ikut membangun masjid, orang nu ikut jariah, orang nu ikut wakaf di barjah sedang menikmati hasilnya. Ku Allah dijadikan teman surga. Apa kata malaikat? Naumatal arus, tidurlah kau seperti tidurnya pengantin. Nikmatilah hasil jerih payahmu di dunia. Kau sudah mengorbankan harta, mengorbankan tenaga, pikiran, kau habiskan waktumu untuk pengabdian kepada Allah. Nikmatilah barjah yang kau tempati, sebagian dari taman surga yang nanti kau akan tempati selamanya. DP surga dibikin tah kalam kubur. Makaning dikubur teh lila, Pak. Kadang-kadang jelema hirup di dunia jeung jero kubur lila kayak kubur. Loba jelema nu hirupkan 50 tahun dikubur beung 100 tahun. Decan kiamah wae. Loba jelema nu hirupna geus 100 tahun tetapi dikubur geus ribuan tahun. Sok buktoskeun. Kangjeng Nabi Sulaiman, Nabi nu yuswana 950 tahun. Anjeunna tos pupus tos aya di alam barjah. Tikawit Nabi Sulaiman pupus nepi ka ayeuna geus 1000 tahun. Hirupna mengukur 850 tahun di barjah mah nepi ka ayeuna can kiamah wae geus lebih daripada 5000 tahun. Lamun eta waktu sakitu lilana sangsara na jero kubur, balangsak na jero kubur, perih na jero kubur, 5000 tahun kita bersedih, 5000 tahun kita tersiksa, boga DP neraka dipikeun ke alam kubur. Angga bayangkeun orang menikmati dunia ayeuna cuma belasan tahun. Taruhlah kita bahagia di dunia cuma 20 tahun, 30 tahun. Di 50 tahun teh geus sagara karasa. Awak gering, kajian loba duit teu bisa menikmati. Kabeuli daging anger huntuna geus unger. Teu bisa menikmati. Boga TV badag anger panonna geus talang rorong. Tidak bisa menikmati. Terbatas. Kita hanya menikmati dunia yang kita bangun, kerajaan dunia yang kita bangun hanya 50 tahun. Begitu kita mati, kita menunggu saatnya kiamat. Si kubur bisa jadi 100 tahun, 200 tahun, dan saat itulah kita akan merasakan apa dibere taman surga atau dibere jungkrang neraka di kubur nanti. Makanya dari sekarang pikirkan, ibadah itu bukan untuk Allah tapi untuk kita. Ulah koret karena ibadah ada jang urang ieu. Ieu saumur-umur jelema teu kaduga meuli sejadah, ai motor gonta-ganti. Saumur-umur jelema teu kaduga meuli sarung, ari meuli mobil gonta-ganti. Saumur-umur teu kaduga meuli kopiah, tetapi meuli helm mah pulang anting. Saumur-umur jelema teu boga jang kesempurnaan salat. Sementara jang paragi trail boga, jang paragi senam boga, jang paragi nyepeda boga, tapi jang sholat asal-asalan. Padahal mahal kene seragam olahraga dibanding jeung seragam sholat. Kenapa kita terlalu bakhil untuk kesempurnaan ibadah kita? Oh bajeleman can bogaeun sejadah di rumah tangga puluhan tahun, kementingkeun eta teh. Banyak orang yang menganggap itu untuk Allah, padahal Allah tidak butuh. Itu untuk kita. Beli motor maka duga nu harga ratusan juta, paeh matak dibawa. Diajak ngabangun masjid nepi ka hararese, diajak ngabangun musola hese, diajak ngabangun madrasah hese. Coba camkan. Semua bukan untuk Allah, untuk kita. Aya nu can boga sejadah nepi ka sakoyah umur sakieu. Ngadaguan pamere. Harga sajadah sabaraha tuh Mang Uday? 50.000. Tos bagusnya 50.000 teh. Sajadah 50.000. Harga motor sabaraha?
15 juta anu sederhana teh 15 juta komo anu gede mana ya 30 juta komo nu leuwih mah 50.000 untuk kesempurnaan ibadah kepada Allah tapi kata kaduga ngaluarkeun duit sementara untuk kerajaan dunia kita keluarkan uang 30 juta subhanallah untuk kita 50.000 koret untuk tinggal kenen 50 juta kita bayar jang urang 50.000 urang teu kaduga jang tinggal kenen 50 juta kita lakukan. Allahu Akbar. Ini yang sarakeun urang teh lain batur sebenarnya mah urang-urang keneh nu bikin sengsara kita itu bukan orang lain tapi kita. Meuli sarung teh neangan we nu pangmurahna secara ge meuli lepis secara ge meuli jaket mahal meuli sarung anu biasa we nu cap banera meuli tara diistrika jiga perkeong batur mah dirempol teh ka gigi mah kaluhur meuli nyingsat pun teuing eta jamaah hikam koretna ajang diri padahal eta teh urang nuju menghadap Allah. Pak, khudu zinatakum inda kulli masjidin saur Allah. Anjeun kudu memakai pakaian yang paling bagus ketika Anda menghadap Allah. Ingat saudara, Anda sholat bukan masuk musola sebenarnya, tapi Anda sholat sedang masuk ke dalam keraton Allah yang maha megah. Pikirkan dalam pikiran Anda, andaikan Anda masuk ke istana negara, istana presiden, yang mana istana merupakan kebanggaan seluruh bangsa, pantaskah Anda masuk istana dengan pakaian yang compang-camping? Saya yakin kalau Anda dipanggil ku presiden kudu menghadap, teu boga sapatu ngadak-ngadak meuli sapatu, teu boga baju ngadak-ngadak ngaput heula, teu boga peci nu beuteuh ngadak-ngadak neangan heula ka al hikmah, nganyuk-nganyuk nu penting anyar, minyak sengit meuli nu alus sebab rek menghadap ka presiden. Coba perbandingkan, anjeun di dunia wae rek datang ke istana negara, beli sepatu yang baru, beli celana yang baru, beli baju yang baru, pakai minyak wangi yang baru, peci baru, semua serba baru. Kenapa? Kita sadar kita akan masuk ke istana negara, istana yang besar, kebanggaan bangsa. Ini kita sedang sholat, kita sholat itu sedang masuk ke istana Allah yang lebih megah daripada istana presiden. Coba pikirkan, pantaskah kita masuk ke istana Allah yang serba megah itu dengan celana yang asal-asalan, dengan sarung yang serba murahan, padigeus barolong pinuku kuntung oblong gambar partai, kita ge hadiah ti caleg cararang pajiga puring kaos caleg mah da jarang nu mahal malum sararea 10.000 sakarung di kilo da meulina ge kaos kitu mah tak urang na we lain jang salat tetapi jang kampanye nu kitu mah urang na we nu salah ngagunakeun da dewan masa kitu mampuna urang we nu salah kaprah begitu dipakai terus jumahan dipakai lain salah numeren urang salah ngagunakeun diberi kaos ku anggota calon DPR pakai kampanye dipakai sholat. Coba nyieun nu pangalus ajang sholat sing aya baju kokojo. Coba mulai ayeuna urang kudu menyadari, urang kudu zikir, urang kudu eling yen ieu teh urang rek menghadap Allah. Allah itu rajanya semua para raja, istana Allah itu megah. Bayangkan aja, lebih megah daripada istana negara, lebih megah daripada sebuah kerajaan. Kita akan masuk istana yang gemerlap dengan berbagai macam
bentuk perhiasan. Pantaskah kita datang dengan baju dekil, dengan celana dekil, dengan tubuh yang penuh dengan noda, bau nage bau nu teu parugu. Masya Allah. Makanya disyariatkeun cek Nabi mun rek jumaahan mandi heula, adus heula. Saja manu Jumatanana adus heula itu lebih baik dibandingkan jeung 60 kali jumaahan nu teu mandi. Mun bapak ek jumaahan kuramas heula, mandi heula seperti mandi junub, itu kebaikan Jumat nu mandi heula lebih baik dibandingkan dengan 60 kali salat anu 60 kali Jumat anu teu mandi heula. Udah asal umah kedok we wungkul. Allahu Akbar. Le nyindiran batur ieu mah pawargi nyindiran simkuring nyalira. Ngan mudah-mudahan beko jadi bahas sing jadi bahan kanggo urang semakin menyempurnakan pengabdian kita kepada Allah. Kanggo saha salat urang teh? Kanggo saha ibadah urang teh? Hoyong diwaler dan aros. Kanggo saha ibadah urang teh? Allah peryogian salat urang. Allah peryogian ibadah urang. Allah peryogian saum urang. Segala bentuk ibadah kanggo saha? Atau ijang urang masing maksimal jang urang iya, sing maksimal jang urang iya. Subhanallah, bageurna Gustinya sanajan salat butut ge anger be bagian dahar mah dibere teu singning disin telek sugan di dunya. Coba lamun Allah jika jin cunihin gitu tan balabah salat baju butut disintrek teu waras ya letak disintrek kunaon Gusti baju butut menghadap ke aing untung we Allah manteu kitu geus mah waktuna waktu sesa cek kamari ge sesa seubeuh sesa ulin sesa sare sesa barang dahar sesa nguseup sesa ngala duit ayeuna bajuna asal-asalan gaya kene rek nyamungan dibandingkeun jeung rek salat gaya kerek nyamungan bapak teh daripada rek salat mah sok tinggal rek nyamungan komo nyamungan di gedung mah atuh ngadak-ngadak batik nu harerang paling henteu ge saha dewa tuh. Nah rek salat eta batik lain batik koko lawonna teh nu geus teu kamerekan geus sabaraha kali lebaran mah eta dipake deui leung basa mun teu kaduga meuli kituna teh deui aya nu kaduga mah pakajang kanu rezekina seueur kanu rezekina ku Allah dibere loba dibere babari ulah koret yang ibadah syukur lamun bisa ngadangdanan batur nu rek ibadah ka Allah sok pangyieunkeun masjid nu alus supaya batur asup ka masjid ka bagian nu alus dan nyieun mah teu kadugaeun pangyieun ke pangmeulikeun sejadah nu alus simpen di masjid jang batur nu teu kadugaeun meuli sajadah kaburu ngasaan nikmatna sajadah nu alus anjeun gaduh limpahan pahala nu luar biasa anjeun bakal dibere kamuliaan ku Allah dan geus memfasilitasi orang jang nyampurnakeun ibadah komo lamun kaduga mah mangmeulikeun mukena jang nu rek sarolat mangmeulikeun baju jang nu rek sarolat didangdanan jang nu rek salat ku urang ku harta dititipkeun ku Allah ka urang sajaba ngadangdanan diri dangdanan batu nu rek sarolat insyaallah kebaikan yang kita lakukan merupakan kebaikan yang luar biasa karena kita sudah menyempurnakan pengabdian hamba kepada Allah. Leungitkeun pemikiran bahwa salat teh jang Allah ami semangat leungitkeun pamikiran yen urang puasa teh jang Gusti Allah ami dines jang urang salat teh sing sampurna da jang urang ieu kirang kumaha bager gara Allah teh waktu teh di kelas-kelas ku Gusti teh
amih naon kaeta beqolaka khissatal ikhtiyar supaya anjeun kaburu milih-milih waktu anu mana nu rek dipake. Pan waktu teh dina salat teh aya waktu padilah, aya waktu ikhtiyar, aya waktu jawaj bila karohah, aya waktu jawaj bil karohah, aya waktu daruroh. Eta teh waktu pilihan. Dohor aya waktu anu disebat waktu fadilah nyaeta awal waktu. Aya waktu ikhtiar nyaeta di mana kalangkang hiji perkara tos melebihi setengahna. Aya waktu jawaz bila karohah menang bari teu makruh di mana kalangkang tos melebihi sepertigana nu boga kalangkang. Aya jawaz bil karohah jawaz tapi makruh menang tapi makruh di mana kalangkang hiji perkara tos ampir sesuai sarua jeung nu bogana. Aya waktu anu haram, waktu nu haram teh sah-sahna mangandoraka di mana waktu geus teu mahi dipake sarokaateun acan salat. Itu aja dikitukeun supaya jelema teu asa ditekan. Geus kurang kumaha Allah bageur. Mere waktu saum Ramadan tidak satahun dengan sabulan. Kau cida jelema lamun tina satahun tita sabulan puasa teu ngagugu keneh wae eta beuteungan ngagiling we jeung ngagiling. Coba istirahatkeun sabulan. Subhanallah, aya keneh dulur urang nu can puasa di bulan Ramadan. Teu kadugaeun eta nahan lapar jeung dahaga sabulaneun. Padahal 11 bulan bebas, 11 bulan makan siang sabeuna, nginum sabeuna, dipenta ku Allah cing atuh sabulan mah euy sok paruasa istirahatkeun ta usus maneh teh. Capeun usus teh ngan gigiling beurang peuting. Ti peuting ge da maneh mah anger we ngagiling sampe meh sare ge dahar heula. Aya makan malam sagala. Kadang-kadang keur sare ge hudang heula da lapar. Geus dahar sare deui. Ayeuna kual dipenta coba sataun mah sabulan eureun. Ulah aya gagayem wae istirahatkeun ti mimiti biji pajar nepi ka surup paron poe. Jang maneh eta ge sangkan maneh sehat jeung sangkan maneh boga kebaikan di akhirat. Nyebutna teh dipaksa mun kudu puasa ku ajengan. Nah, jadi kaajengan. Baik cenah urang mah hareupeun ajengan wani cenah ngopi. Ai kitu ku ajengan di kukumaha da moal di kukumaha. Teu aya wawenang kiai neungeul jama teu puasa. Dia neungeulna ge mun dilaporkeun ka polisi anggar ditewak. Moal newak nu teu puasa, newak nu neungeul. Da di dunya mah kitu. Nu berkuasa na lain aturan Allah kebanyakan mah aturan jelema. Da ulah sok nangtang aing bae can hareupeun kiai ge wani aing nginum da ada teu dirugikeun ieu kiai mah. Ngocoblak ceramah ngabejakeun eta mah ukur tugas karunya bisi teu apal cenah geus dibejaan teu digugu padul teh teuing. Di ulah demo hareupeun kiai da mah ngarugikeun ieu. Ulah ngahajakeun dan urugi manjeun sorangan dipenta ku Allah teh kok parang dahar 11 bulan jang saom sabulan. Allahu Akbar eta nu sabulan keukeuh komo ibadah haji mah pek hirup maneh saumur hirup sakali we ka Mekah sakali we. Aduh eta kurang kumaha bageurna Gustinya. Pek sakali we ka Mekah rek umroh atawa haji sakali ge wios. Maneh hirup 50 tahun pek ka Mekah mah sakali we. Cukup sakali ge gugur kewajiban. Nyai alus mah pulang anting anjeun teh ai boga mah ngan dina henteu ge atuh sakali mah mangkat eta ya Allah bageurna. Mangkaning lamun dietang eta nikmat nu ku Allah dibikeun ka urang.
cing taros abdi rek naros ka bapak ibu ya sadinten urang tuang sabaraha kali teh 3 kali nu 4 aya Pak Kosim 4 kalinya 3 kali Pak Kosim lamun sakali tuang sabaraha diduitkeun 20.000 berarti sadinten sawengi urang teh sabaraha tamakan teh 60.000 keun lah wakang ngitung jeung rokok sabun odol ulah wakang itu dahar hungkul heula can kopi meureunanya Pak 60.000 lamun orang dibere hirup misalna teh 70 tahun sadinten orang makan 60.000 ai 70 tahun sabaraha poe orang hitung diajar Haji Piping ayeuna 60.000 sapoe lamun 10 poe 600.000 berarti lamun sabulan teh 1.800.000 mohon 1.800.000 satu bulan berarti lamun 10 bulan teh geus 18 juta 10 bulan teh 18 juta eta dahar ongkos ka Mekah sabaraha taruhlah 40 juta misalnya kudahar sabulan geus enak 10 bulan teh 18 juta lamun setahun berarti lamun sabulan 1.800.000 2 bulan sabaraha 3.600.000 ditambah 18 juta 21 juta genep 10 tahun 216 juta 10 tahun hirup 70 tahun sok 200 kali 7 1.400.000 juta lebih kakarek dahar wungkul coba ternyata murah ibadah haji teh murah sehari 60.000 dahar wungkul lamun 10 poe geus 600.000 sabulan geus 1.800.000 geuning gedenya dahar orang cek saha miskin coba saha nyebut miskin lah eta geuning boga duit 1.800.000 loh mana dipake dahar cing sok saha nyebut miskin sok dahar ngapoe ieu teh mentak jarang jagi meureunna atau kudu nyebut miskin wae ngalut ka BRI ka itu balalenghar bukti nama jutawan itu segera hitung lenyepan ada lamun tamahan ayo sok ngopi sapoe sabaraha kali ngopi tah 3 kali 2.000 merenya sabaraha 3.000 komo Pak RW mah kopina ke CNI 55.000 eta mah sabaraha kali ngopi Pak RW sapoe tah 15.000 tuh can samsuna sabaraha bungkus tah sapoe 3 bungkus berarti geus kahitung dahar 60.000 dah kopi na 15.000 samsuna sabaraha 45.000 geuning baleunghar si horeng jelema teh kan kurang syukur sapoe teh ratusan ribu lidahar kurang teh cacan jajan acan deui nu sejena bangsa kebutuhan per bulan teh geus insyaallah ratusan ribu per bulan jutaan bahkan yang kita konsumsi itu nikmati Allah ayeuna ku Allah mana hirup 70 tahun cing atuh ka Mekah sakali mah punya 40 juta alah pirakan 40 juta nu dihakan ku sia ge miliaran lebih daripada 4 miliar yang sudah Anda makan si orang teh miliardernya ini ngaraos teh ai sugan jelema mariskin si orang teh geuning jutawan ngan Allah merekna teh henteu gubrag ai urang masuk kitu teh lamun teu mere ngagubrag teh asa teu dibere ku Allah teh abi miskin teu kabeli motor-motor acan ngaos ge cenah abdi malah dibonceng be ku batur aya nu ngabonceng mangkat teh ngabonceng teu mangkat abi mah jelema miskin pedah teu boga motor eta ngapoe dahar gerakang lamun hayang motor ulah dahar ngapoe kumpulkeun eta duit
kumpulkeun duit menang eta sabulan satahun nya menangnya 1 juta 1.800.000 si Roni ngarti aja bekong juga teu ngarti Ron aduh jaya ulah sok nyebut miskin eta tong dahar geura sok kumpulkeun duitna sapoe bae geus kaukur eta ku 10 bulan bae geus kaukur tah ada teu bernama jelema teh teu miskin ngan kurang syukur enak sok teu percaya mah urang mah teu gaduh motor teu beuli cuma sabaraha motor 15 juta cuma 15 juta nu kacal hirup we lah ieu mah 15 juta eta dahar wungkul kan tadi geus kaukur ku urang ogenan 10 bulan geus kasebutkeun sabaraha tadi hampir tuh sakitueun Allahu Akbar komo udara taroskeun da ka Pak Haji Inju upami oksigen Pak Haji sadinten sabaraha eta satabung oksigen upami meser oksigen Pak Haji lan 115.000 coba ayeuna lamun urang enghapan ku oksigen sadinten CF satabung kudu boga duit sadinten 115.000 jang enghapan ku Allah teh dibikeun diganti ku udara oksigen anu gratis 115.000 lamun 10 poe berarti 1.500.000 10 poe lamun satahun sabulan 30 poe eta enghapan wungkul ge geus 3 juta geus 4 juta satengah eta enghapan wungkul 4 juta setengah ku Allah dibere berbentuk oksigen gratis teu kudu mayar miskin heug aya yang naon hayang motor seug motor dibere tah dibere duit 15.000 jang meuli motor ngan mana enghapan kudu meuliean tabung alpoe sok meuliean tabung alpoe tuh cek Pak Haji ge sok icalan oksigen sakitu mahalna Allah mereka gratiskeun arek orang nyebut miskin kene arek orang nyebut teu mampu kene cing naros-naros urang teh beunghar miskin alhamdulillah geus sadar euy urang teh miskin beunghar mampu teu mampu mampu kita diberikan ku Allah jutaan uang miliaran untuk biaya hidup ngan teu digubrakkeun wungkul aya berbentuk cai nu berbentuk oksigen hok meuli cai wae sabaraha tah sagalon namun kudu meuli terus jang mandi meuli jang ka sawah meuli jang nyeuseuk meuli wah kudu boga duit sabaraha ku Allah teh dibere duitna ulah maka metode Allah mah teu sistem metode UMKM teu mere duit mere useup Allah aya urang mah biasana hayam kaos UMKM duitna ke geus beak duit nganggur teu bisa neangan Allah teh mere kitu daripada bere duitna mending bere caina gratis rek mani rek ngojai kop gratis daripada bere duitna mending dibere oksigena kop tah sing ari enghapan seseubeuna ku aing mah kudu mayar dibere ku Allah cuma kitanya sok ngaleulengit we milik Allah bukankah udara sudah Allah berikan dengan gratis bukankah air sudah berikan dengan gratis bukankah matahari diberikan dengan gratis mun kudu mayar ieu PLN sabarahaeun ka paron poe andaikan matahari harus kita bayar seperti kita membayar PLN kudu boga sabaraha miliar kita hidup membayar listrik bager Allah sok saya areling gedaya kalau pada teu eling ka Allah teh ngololongit miskin abi mah miskin mending mana ieu mah nanya abdi mending mana nyekel duit 100 juta tapi sagala kudu meuli nyekel duit ukur 10.000 tapi segala fasilitas ku Allah dibere gratis 100 juta enghapan kudu meuli mandi kudu meuli buku dahar kudu meuli panon poe kudu nyewa 100 juta tapi ngasa kalau kudu nyewa
mending mana diberi 10.000 dahar gratis, nginum gratis ti Allah, hapan gratis. 10.000 mah nyesa we, 100 juta belum tentu nyesa. Nikmat ku Allah. Makanya ulah sok nyebut miskin, sekali naros urang teh miskin beunghar. Can yakin bapak-bapak mah euy. Can euy. Masih pabelit kene jeung kabutuh cenah. Da eta aku miskin teh pada kabutuh can kacumponan, ulah ngitung can kacumponan geura, nu geus dicumponan ku Allah ge loba tinggal syukuri. Urang teh miskin beunghar. Alhamdulillah. Ku nyebut beunghar insyaallah nikmat ditambahan. Jangan ge tambahna mah weuh rikat. Amin. Nu aya ge can disyukuri. Aya. Ku logika si Roni wae geus kaharti. Kunaon maneh ayeuna boga motor jeung dahar wae. Lamun maneh hayang motor ulah dahar, aing begung. Lah kitu atuh mah. Nek mending boga motor mending begung. Nah tarimakeun bios Gusti teu gaduh motor ge abi ge dahar keneh. Kirang kumaha bersyukur coba. Ngan urang mah sok hayang kitu naik bae ka luhur. Ya Allah ya Rabbi. Kantenan upami zakat panen pare tontonan titah zakat dikaluarkeun meuni hese. Padahal orang tetebar mah ukur sapipiti cek kasarna. Tuluy ku Allah dijadikeun, da bapak tara miluan ngajadikeun segala kumaha ge. Sok tunggu talebar ayeuna ke sagedeung deui tandur asa sok bantuan metotan akar tara. Sugan ngapoe ka sawah keuna Kang ieu metotan akar beh panjang. Ceblur urang mah cepkeun kumaha Gusti. Memang kitu tugas urang mah. Tanur jadi telangkung Gusti. Ngan di mana Gusti eusian ulah poho. Oi Gus dieusian geus aya parean geus garing. Pare dijadikeun ku Allah, dibere buah ku Allah, dieusian ku Allah, geus panen tuluy dipoe panon poena ti Allah, titah zakat nepi ka embung pajarkeun teh pare aing sawah aing. Hati-hati saur Allah na Quran, wa man a'rada an dzikri fa innalahu ma'isatan dzanka. Sajalma nu nukang nongong tina dikir ka kami, loba teu eling ka kami, teu nurut kana parentah kami, fa innalahu ma'isatan dzanka. Di dunia bakal dibere kahirupan rupak, kajen sagala loba tapi pikiran rupak, kajen sagala loba tapi hati rupak, kajen sagala loba tapi teu boga kebahagiaan. Wa nahsyuruhum yaumal qiyamati a'ma, dan Allah akan mengumpulkan mereka di akhirat nanti dalam keadaan mata yang buta. Ulah sok nukang nonggong tina dikir ka Allah. Mun ku Allah piwarang salat, ku Allah piwarang saum, ku Allah piwarang zakat, ku Allah piwarang haji, piwarang umroh, piwarang infak. Jangan pernah menghindari perintah Allah. Ancaman dari Allah, wa man a'rada an dzikri, orang yang membelakangi zikri. Apa itu zikri? Peringatan Allah, perintah Allah, aturan Allah. Maka di dunia fa innalahu ma'isyatan dzanka, orang tersebut di dunia akan diberikan kehidupan yang sulit. Hidup sulit lain berarti miskin. Bisa jadi duit loba tapi tidak bisa menikmati, sebab beak dipakai nauran hutang. Sawah lega, pare loba, beas loba, tapi tekanyat dahar nikmat, sabab boga panyakit nu teu meunang dahar sangu, kudu daharna kejo aron dongka. Boga kebon buah lega, panen lagi tontonan, tekanyat ngadahar buah. Di mana ngadahar buah barusuh samutut ku cenang. Itu maisatan dongka, kehidupan yang sulit. Kita punya mobil, punya motor, tapi suku lumpuh, teu bisa numpak motor, teu bisa numpak mobil. Maisatan dongka eta teh. Boga pamajikan keulis jiga bidadari, tapi teu aya daya upaya. Maisatan dongka eta teh. Kulalajoan we bungkul. Maisatan dongka apa kosim eta teh.
ulah sok nyalahkeun pangeran lamun urang dibere rupak wating amal urang nu goreng kabuka kan ladang naon Allah mere rupak ladang naon Allah mere sulit a'rado an dzikri ladang urang nu kang nongong tina zikir ka Allah maka sing emut sadaya perintah ke kanggo urang saes kanggo Allah mah teu butuhkeun salat mohon Allah mah teu butuhkeun saum Allah teu butuh ibadah Allah teu butuh wirid Allah mah biparang urang masuk penting maneh mah ari ibadah turut kami kopejang marane nu kitu ya Allah moga Gusti maparinan ka abdi sadaya kamampuhan pikeun ngalaksanakeun sadaya perintah-perintah Gusti ya Allah salametkeun abdi sadaya tina a'rado an dzikri abdi teu sanggem kedah hirup di dunia rupak ya Allah abdi teu sanggem kedah dikumpulkeun di poe kiamah dalam keadaan buta ya Allah socana lolong teu ninggal uyub ayam ya Allah tada teuing rugina abdi lamun di akhirat engke sadayana teu ninggal hapunten abdi sareng jamaah selama ieu sok ngabeikeun kana perintah-perintah Gusti padahal Gusti mah sakadar nulungan abdi supados abdi gaduh bekal padahal Gusti mah teu peryogi salat abdi nu peryogi salat Gusti mah teu peryogi saom abdi nu peryogi saom tapi abdi ngabeikeun kana salat ngabeikeun kana saom karena keduana abdi sareng jamaah mudah-mudahan teu kapayun abdi tiasa ngarobah ya Allah tiasa ngarobih ya Allah mudah-mudahan abdi tiasa langkung giat ibadah palawargi mangrupikeun pengumuman kanggo enjing malam ahadnya ang Allah biha ya Allah biha ya Allah سيدنا وحبيبنا وشفينا ومولانا محمد وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين الحمد لله رب العالمين حمد شاكر وحمد نائم وحمد يوافي نعمه ويكافئ مزيدا اللهم صل سهرنا وكسر أموالنا اللهم إلى خير قربنا وعن الشر أبعدنا برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين سبحانك الله